Jemaah ayat di nabi, jiwa ayat.
tahu bila berpeneran. Iwa anu iman, iwa anu soleh, nu silin wasiatan dina kasabaran. Mereka alam
kantos ngayugaken katurunan noten dilahirkeun turut daya bandingna pek ucapkeun asmana Allah Maha Tunggal Zatna Numur Beng Alam Nu teu kantos ngayugakeun katurunan Nu teu dilahirkeun Bertaya banding na Nu maha suci Allah Subhanallah Nu maha agung Allah Allahu Akbar Ya Oh.
berjandar ke diri muka Gusti sumujud tombah tumat ke istiqomah. Thank you.
kaya aling-aling bentang caang cahya dumeling sang malaikat Jibril sumping nemban perintah Allah Ta'ala sejak nyandak Nabi Muhammad ngajalankeun Isra jeung Mi'raj di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Lampang gambaran pola manusia namangsa alam katukang jeung mangsa nurek di sora jeung siksaan di neraka gumantung amal perbuatan. Kebon anggur
jaringan. Ibadah kur soleh mana estu baca sahah di
Badan sakujur raga taya pengawasa angin pangresa mantena angin pangresa mantena.
hari wangi sing panjang ya pikir rejeng kogoda tangtu datang tong kimin tong ke kudu panteng pamadegan kodrat jalma tak lepas kurupa rupa gogoda Ridho Ilahi.
sama dengan kodrat jamal terlepas ku rupa rupa gonggoda.
Ahli surga tebihkan ti neraka. Amin.
amin, amin, ya Rabbal Alamin. Parinan rahmat salamat di dunia jeung di akhirat ditebihkeun balai diparekeun rejeki amin amin ya robbal alamin. Bakti abdi mugia ngahampura dosa abdi jantengkeun ahli surga tebihkeun ti naraka amin amin ya robbal alamin. Parinan rahmat salamat di dunia jeung di akhirat ditebihkeun balai diparekeun rejeki amin amin ya robbal alamin. Bakti abdi mugia ngahampura dosa abdi jantengkeun ahli surga tebihkeun ti naraka amin amin ya robbal alamin. Parinan rahmat salamat di dunia jeung di akhirat ditebihkeun balai diparekeun rejeki amin amin ya robbal.